Ayah. Pilih itu juga ya. Siap Bu, siap? Naon? Tuan, siap tuan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh ya, selingan dulu lah. Iya, sudah. Biasanya yang bodasnya itu. Bismillahi walhamdulillah. الصلاة والسلام على رسول الله سيد المرسلين وإمام المتقين وأفضل النبيين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أشهد أن لا إله إلا الله الحق المبين وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي لا نبي ولا رسول بعده. فيا أيها الحاضرون الكرام أوصيني وإياكم بتقوى الله فقد فاز المتقون فوزا عظيما. وقال الله تعالى في كتابه الكريم وهو أصدق القائلين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم muslimun. Jadi dua kia itu. Sejam, 2 jam, 3 jam. 4 jam, 5 jam, 6 jam, 7, 8, 10 jam di dia Gusti. Karyat Bu. Membaca Quran jadi kan ada hareun. Wa qala Rasul ittaqillaha haitsuma kunta wattabi'is sayyi'atal hasanata tamhuha wa khaliqin nasa bi khuluqin hasanin. Anu kusem kuring dipika hormat para sepuh anu samirawuh, para alim ulama anu mulia, para guru anu luhur ku ilmu, para ustad anu ilmuna manfaat, para kiai anu jadi penguat ieu negeri. Tehilap oge Bapak RT kali Bapak RW anu kadang kalah hese sare gara-gara mikiran BLT. Laras. Punten Pak. Dan nya atuh aya nu can kebagian RT nu disalahkeun. Kontrol ke bumi. Para ibu anu ku Allah dipikarindu. Amin gitu. Ada dia odingnya. Para ibu nu ka Allah dipikarindu. Kembali makam maka tubuh. Para bapak nu ku Allah dipika cinta. Bapak tuh. Duh. Ulangi deui, bapak-bapak ya, Bu. Para bapak-bapak nu ku Allah dipika cinta. Teuing ku istri mah dipika cinta atau henteu. Mugia orang salalawas nasihat. Aya dina tangtayungan Allah. Dikucurkan rizkina,
dibuka tina jalan keluar tina sagala masalah. Sareng ku Allah Subhanahu wa taala ia kempelan janten saksi di hadapan Allah bahwa orang berjuang atas nama Islam, berjuang menegakkan syariat Islam, oke, nguatkan ia negeri Indonesia anu kurang dicintai. Amin ya Allah ya Rabbal. Janten ia wasilah orang kenging syafaat di baginda agung habibana wa nabiyyana Muhammad. Punten ia rada serak punya. Kan wae tenanya oke. Kalau atuh ut mah. Tadi muter ya kamari ti ya teras muter ke di daerah ka Cipedas Cipedas mana nya ka ditulah muter ka di mana. Biasana pamiseur uluman teh bu alhamdulillah sok seur amal atuh. Ai kieu Pak, ka ustad teh sok suudzon. Segala teh wajahna ningali wajah amplop wae. Padahal urang teh beuki amplop. Nah bu, pami seur amal, kakak rek seur doa atuh. Ya geus, awal-awal terus kieu nya di sayurannya. Jadi batur mah teh kieu. Astagfirullahaladzim. Punten panitia tuh, sorry ibu, amplop jeung duit. Da abi mah amal jeung doa. Ieu mah tah duitan unggul. Arejo bajuna ge duitan unggul. Abdi mah tuh merah putih tinggal ibu ngahaja ka dieu teh. Alhamdulillah. Robil. Mudah-mudahan hutangna dilunaskeun sadaya. Mun kitu da ngadoa ka Allah hutang leres. Bari dibayar. Ngadoa unggul mah moal bayar. Allah habis hutang apal cekalo ge dibayar gitu ya. Leres. Insya alhamdulillah. Mudah-mudahan ieu sadayana beunghar. Beunghar hatena. Benghar rizkina, benghar segala rupina. Amin ya rabbal. Mudah-mudahan guru-guru orang nasihatkan ku Allah ala hadhihi niyyah as-salihah wa ala kulli niyatin salihatin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah. Puji wa syukur terhatur kadat Allah nu Maha Ghafur. Nikmatna anu selalu terkucur moal tiasa ku urang diukur. Makana urang kedah sasyakur sareng tadabbur atas nikmat umur supaya urang teh henteu jadi jalmi-jalmi anu kufur. Nikmat Allah bu terkucur. Timimiti ka tukang bajigur, tukang cukur, tukang bubur, tukang sayuran di dieu. Dogi ka para gubernur henteu nu nepak bujur minta maaf. Allah nikmatna terus ngucurkeun ka urang, nikmat sagala rupi, hirup harta benda, nikmat urang aya di alam semesta termasuk nikmat 77 tahun Indonesia merdeka. Allahu Akbar. Udah fokus nanti kena daangan gitu. Kela sok bagi kenala. Allahu Akbar kalau alhamdulillah cenah dipetenggar. Allahu Akbar, alhamdulillah cauna aya. 77 tahun Indonesia merdeka, alhamdulillah berkat perjuangan para pahlawan, berkat perjuangan para alim ulama, para ulama nu negakeun ieu din syariat Islam oge, negakeun di dunia, di negara Republik Indonesia. Berkat para ulama bu, Kiai Zainal Mustafa perjuangan yang luar biasa. Hasyim Asy'ari, Ahmad Dahlan, sadaya perjuangan para ulama nu luar biasa hebatna. Makana urang tekeng mohokeun kana perjuangan para alim ulama, para guru urang. Insya alhamdulillah turun ka murid-muridna di dia aya para ulama, para kiai, para dekaim, para asatid, maka aranjeunna sebagai tangan-tangan kanan Allah Subhanahu wa taala nu nyumbangkeun pikiranna bahkan harta jiwana nyumbangkeun kanggo Islam. Insya alhamdulillah ya rabbil. Maka terus bersyukur ke Allah Subhanahu. Alhamdulillah. Salawat wa salam ka junjungan urang sadaya habibana wa nabiyyana Muhammad Rasul anu mulia suri tauladan kanggo urang sadaya pemimpin nu bijaksana
Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam mika cinta ka urang bu. Satacan urang lahir Nabi nyuhunkeun ka Allah, ya Rabb, abdi mah teu ridho di mana aya umatku masuk kana neraka. Cinta bu ka urang. Urang cinta ka Rasul teh bu? Bu cinta ka Rasul? Naon buktos cintana? Seueur salat, nyaarkeun sunnah. Saur Nabi, man ahya bi sunnati faqad ahabbani wa man ahabbani kana ma'i fil jannah. Sing sajalma anu ngahirup-hirupkeun sunnah kaula, maka anjeunna cinta ka kaula. Sing sajalma anu cinta ka kaula, maka anjeunna bakal jeung abdi di surga angke. Alhamdulillah. Amin ya rabbal. Hoyong ka surga bu. Oh, waktu ustaz tekeng ditaros nu kitu mah leres. Sadaya hoyong ka surga. Maka tadi salah satu kunci nyaeta orang ngalaksanakeun sunnah Rasulullah Muhammad. Saum Senin Kemis, oh sok tara bu. Bu cinta ka Rasul. Sedekah sok badag sok lemit. Sok tahajud tara. Sok sekali. Jauh kene asoknya digosok. Cinta ka Rasul, ngahirupkeun sunnah-sunnah Rasul, diantawisna nyeurkeun doa. Naon doa nu sering diucapkeun ku Rasul? Aya dina surah Al-Baqarah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Eta doa nu sering diucapkeun ku baginda agung Rasulullah Muhammad. Asok ibu kita ngadoa antara sebelum berangkat pangosan ngadoa heula, ya Allah, abdi hoyong ilmu nu manfaat dunya miwah akhir. Sadayana Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan thayyiba wa amalan mutaqabbala. Tuh 2 3. Allahumma pangkat. Aduh, tos loading ini banyak. Gane Allah mau barik lana fi marozak tanah. Ya Allah ya Rabbana abdi nyuhunkeun ka Allah ilmu anu manfa, ilman nafi' wa amalan mutaqabbala, amal nu ditampi ku Allah, wa rizqan thayyiba, sareng rezeki anu baik. Eta doa urang ka Allah Subhanahu. Hayang rezekina sae. Salah satuna mangga orang amalkan naon pidawuh Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam nyaeta nyeurkeun silaturahmi insyaallah. Jadi orang kampal di desa sawisna kanggo silaturahmi ngaraketkeun hate orang sadaya ulah tercerai berai. Amin ya rabbal